Nah, Bapak didorong ya. Tuh ya Pak, badog, badogan wae Pak. Im. Cing sok ini Pak. Can, jangan sok, cing. Emang tidak kuat. Tetap tetap keluar. Moal masuk. Moal, moal. Ujang. Ujang. No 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 no. Ujang. Ujang. Main naon tuh euy? Main naon? Suwe urang cicing saya malah. Ayo ah. Pada kegiatan naon itu? Hah? Kieu wae pasar rasa. Tuh, sah tah kemana sok tem? Eleh ieu mah eleh kumaha ieu teh? Ah, sibukan tuh, kamehan rek. Sok, sok. Sok, sok. Deui ya. Ari mah Sama kesel. Ya. Sing siripit tunggali lubang sanu kacape tunggu lawang. Sintren, sintren. Nanya naon nah. Anjing. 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 Aduh. Cing siripit Lubang saha nu kacapit. Lawang. Encan aku kata coba kacap sup der kudu teh gitu. Oh. Sing siripit tunggali lubang sanu kacapit tunggu lawang. Acan. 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 Kalau enak kitu mah enak si truk. Si truk tah, Sing siripit tulali lubang sanu kacapit tunggu lawang. Cap cip cup der. Ah, manis. Intrik naon lah. Tuh katuh gua. Iya, iya. Tare. Sok. Mana heula teh, mana heula teh, Teh, mana heula mana sok. heula, Mana heula. Tripping jadi anjing. Geus euy. Di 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 di. Di. Cing Siripit tulali lubang sanu kacapit tunggu lawang. Iya, pinggalan, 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 pinggalan. Sok, sok, bebas, sok, sok. Entar, entar, atuh. Naon sok, naon sok. Lah irung we. Mana heula tadi nu kasiksa, urang kasiksa. Sok panona teh colok. Ah, hiji. Anjing. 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 Iya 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 iya. Pitulali lubang saha nu kacapit tunggu lawang. Cap cip cup deh. Kalau teh ngompol lah namanya. Kemana maneh? Ngompol lah. Eh, itu bener ha. Eh, ini kayaknya orang itu. Ayo ah, ayo ayo. Sa? Kemana kemana? Mana? Hah, tuh Kak. Hei, maneh, eh, gedung tadi sunatan. Bos, aing mau dibawa lagi. Cek eta aya helman keneh. Eh, ini kayaknya orang Ayo. Ini sunatan. Cicing sia ulah ulah bebeja cicing. Eh, bae, harapalan kabehnya. Ayo, Anjing teh. Ulah ulah ulah. Gitu nah. Ku aing bejakeun ka emak sia. Bae lah, ayo ayo ayo. Bah. Ah, ada gara-gara si bapak yang si emak gara-gara duit lagi sunat itu. Ti Mak, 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 dia drama. Naon atuh Jang, beron wae mah. Dia gerak. Naon? Mak, urang diledekan malek tuh anu sunat, terus sunat, sunat, PJG. Heeh, kapan teu boga duit? Papa maneh lagi usaha. Ngan hayo we ngurus hayam. Terus iraha mak, urang terus sunat, terus gerak, terus gede. Diledekan wae ku barudak. Tapi gini ledek. Heuh atuh kira ulah bebeja lah kalau maneh lah. Bapak, Bapak. Bapak. Bapak, Naon atuh gogorowokan wae. ieu budak maneh teh geus dikeureut, mamaksa wae, geus gede cenah era ku babaturanna. Heeh sih da geus gede. Tapi kela da bingung. Urang usaha acan. Kan lumayan aya disunat sabaraha. Ngobrolkeun we nya tadi itu budak. Yang bapak pinjam gawe sama bapak. Anu sih obrolkeun heula dia. Ujang. Tah, aya bapak maneh Ujang nama Ujang. Ngobrolkeun. Nya Ujang teh saur si mama hoyong disunat. Heeh, lah sunat. Barudak diledekan wae. Sunat. Nya Jang itu dah. Sanes alim gini nganda can damel teh ya gini bapak. Tapi insya Allah 2 hari atau sehari deui ku bapak insya Allah didaftarkeun ke ditu. Ini disunat. Ayeuna apa? Nuhun ya. Bener sama si bapak gitu kayak urang kan masih sabar we heula sehari 2 hari mah. Ya, insya Allah si bapak ge ge kami daftarkeun langsung. Banyak. Tah gitu. Geus we. Ame repes Ujang mah mah kieu. Geus we isuk we. Bapak engke sore bade daftar ke ditu. Keun we. Aci sholat mangke we bapak daftarkeun ku nama Ujang. Kacumponan we yang disunat gitu we nya. Bohong tapi nah, wae. Moal, moal bener bapak isuk. Geus we isuk subuh-subuh udang nya. Tuh isuk udang. Jung euna mah Ujang geus we. Enjing mah jadi disunat. Jung bisa ameng heula. Ieu bapak bade ninggal lauk di pengker nya. Mama ge da tadi nuju masak di geroan we. Duh lieur ieu budak yang disunat duit eueuh deh. Kumaha nya. Teu diturutan karunya da geus gede piraku can disunat mah. Naon maneh sorangan wae heul. Loba pikiran itu. Budak gede tadi teh ngomong ka mamahna. Dikeureut urang kaya euweuh duit, nya lah gawe acan. Terus kumaha? Oh, beda merepet teh budak tadi urang teh benyokeun we teh. Geus we isuk jadi, tah ayeuna teh keur lieur, isukan kudu karunya budak. Geus ulah hariwang. Urang boga babaturan resep nyunatan. Bener mana teh? Bener. Yuk bisi erek papanggih mah jeung jelema na. Oh, we mikirnya. Unggul lah sukan jadi pokona mah karunya budak pokona mah euy. Gede, untuk urang boga kenalan atuh maneh daripada bingung maneh kudu kieu kudu kitu mikiran kieu mikiran kitu. Lain ngan urang nu matak bingung mah ke kan budak teh geus gede. Geus 18 tahun lah. Anjing. Anjing bisi lihat moal. Moal atuh. Saliat-liat nah kitu hari di dieu mah moal. Banyak ada kahayang budak kieu. Karena ge kulit mah moal. Tapi sapi anu udah poer jadi bedug kita lihat. Saya pengen yuk meternya. Masa kurang itu dari dinya. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga kalebet mangga. Cok cai cai. Aya naon? Pak, ieu teh abdi gaduh rencangan. Ieu teh gaduh murangkalih meureun sunat. Nah, abdi bade tumaros perkawis biayana sabaraha nya paling. Oh iya, hargana mah 4K. Bu, berarti eta tukang nyunat tuh. Heeh, bener, ada tuh mah. Anjing, tinggal juga. Itu juga tukang nyunatan anjing. Itu mah tukang senso. Tukang senso gitu. Iya, iya. Iya, sopan. Kan kieu nya, Pak. Rencana abdi teh rangkaian menghadap wae leuwih sunat lumayan kitu atosna nya kira kalau sakit rumah menang jasa agak lah sami. Nuhun Pak ieu teh. Nyoe wae dengan murangkalih tos ageung saudara teh isin guru rencangan yang disunat. Tapi ngajanjikeun teh enjing kumaha tiasa moal. Nya sok candak heula we murangkalihna. Soal biaya mah gampil. Nuhun pami kitu mah Pak, tapi nya abi nu dihawatoskeun teh geuningan tos ageung liat moal teh teh. Oh emangna yuswana sabaraha tahun gitu? Nya dari yuswa mah can dewasa pisan sih nembe 18 tahun. Tos dewasa tuh 18 tahun mah. Mun jadi tiasa mah apa pami tina yuswa sakitu gitu yang enjing. Tiasa candak we murangkalihna da elakna ieu. Oh, mun atuh pami kitu mah nya atuh. Ayeuna abi bade mulang heula gitu, bade badan midi sareng nu di bumi nya. Kayak enjing abi ka dieu pamit nya. Nya mun tuh pamit kitu mah nya. Nuhun Pak nya. Nya kieu. Jang ayo tuh siap can bade disunat teh. Mun ayo Pak geus siap ya, geus teu sabar. Hei, can disunatan. Gimana mah geus ngomong sama sieun. Geus tadi. Udah geus tadi aing parah. Ayeuna Pak. Bedog. Anjing. Resep nyunatan. Oke. Oh iya, hargana mah lah 4K. Jika tukang sunat, jika tukang senso. Bu, benernya ada tukang sunat, tukang tukang sunat. Bu. Oke, jangan lupa like, comment, and.